Geuning kieu karasana putus cinta teh sedihna. Aduh teu aya landongna iwal pendak jeung anjeunna. Teu disangka teu diduga anjeun ku tega-tegana. Di mana akal salira ka abdi janten merana. Abdi reuas rejeung beungong teu benten jeung jalmi oon. Waktos anjeunna teh ngomong ka abdi lewat telepon. Wayahna urang papisah ayeuna jeung salawasna. Ku sim abdi diwalerna na amri kitu hoyongna. Sim abdi mah moal maksa ri anjeun geus henteu suka. Karna abdi marumasa sim abdi teh jalmi hina. Satajana abdi ngarti arti hidup tau diri. Mungkin ieu tos takdirna abdi jeung anjeun papisah. Karna abdi teh wanita teu kawasa jeung teu daya. Saukur bisa ngadua supados anjeun bahagia. Abdi moal putus asa tibang leungit hiji cinta. Sugan we aya gentosna langkung tibateun salira. Anjeunna mah seserian sim abdi mah sesengrukan. Soca ngalirkeun cisoca ngaraos asa dihina. Abdi ikhlas jeung narima kana sadaya-dayana. Hendak abdi marumasa narimakeun lapang dada. Teu kapikir kai dituna teu disangka ti dinyana. Anjeun ngomong rek satia horeng mangan modal dusta. Duh Gusti abdi tulungan manah nuju kanyerian. Kakasih nu janten idaman ayeuna janten sang mantan. Paman teu anjeun kabayang di pangkuan di lamunan. Siangna janten kenangan weungina janten impenan. Sim abdi geuring emutan sapertos jalmi nu edan. Tumbuna tangkal percintaan doblap akhir kana langsaan. Ieu syair landong mana ka abdi nu nyeri mana. Daripada di lamunan mendingan bikin syairan. Musaki riwayatna sim abdi keur galau cinta. Abdi ge hoyong bahagia
Rasul Anjeun